Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna dina acara ngadongeng. Urang neraskin hanca garapan dongeng anu katunda carios kalayan judul Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskin hanca anu katunda waktos dinten kamari. Hanca nu katuna waktos dinten kamari teh. Nyiromlah rada eceuy. Teuing kunaon jajantung nebet jadi ratu ngadenge omongan si Toleng teh. Tapi teu wani nemalan leuwih ti kitu sabab rumasa manehna mah keur meujeuhna ngambang rarasaan. Sabab geus nyaho asmara. Pangna tepi ka kitu oge apan kagembang gunungaran Raden Angga di Brata teh ya. Keur meujeuhna mangkat beger sedengkeun si Toleng mah ngan semet heureuy. Nyai, aeh, Ece, aeh, hehe, kumaha nya? Meunang teu? Naon teh? Nya eta ngiring ka Cilanglang. Mangga we kersa mamalaur teu gaduh keur pura ngalaan cai, ngala suluh, ngala jukut ngored ngepel sasapu, nyangu macul. Hap, nah, sakabira-bira teuing. Aduh, oi. Cida eta matuh. Maanya los-los ka Cirangrang ngadon ngarit deui, ngarit deui. Di dia ge geus bosen ngarit mah. Nyerom lah kalah seuri. Da maksudna ge banyol eta mah si Toleng bungaheun lantaran nyerom lah geus daek ocon banyol. Ciri ning geus loma teu asa-asa sarta karuwasna geus lipur. Teu karasa ngobrol lila di dinya diuk hanapeun tangkal salam bari nungguan dinta nu keur ngarit. Domba si Toleng ngariung darepa bari ngagayem. Angin leutik ngahiliwir manuk recep di sarada mata kuas alam bengras hegar caang pikabetaheun. Gue nyerom lah jeng si Toleng beki jongjon ocol banyol gogonyakan. Kang, ayo agus pinu dah. Kamana make hayu sagala? Lain dek balik. Lain. Binta nyerengeh gek diuk gigirin si Toleng. Aritna dicekelan. Kang, dadi mah hayo nga wangsul ayuna ka Cirangrang. Upami akang teka abotan mugi kersa nganter. Ngajagapkan abdi ka lembur. Dili aya naon-naon di jalan. Is, atunya puguh. Seueur naon-naon di jalan teh. Wah, moal kaitung. Aya tatangkalan, aya batu, aya buta, aya cacing, aya sireum, aya hil-hil, hileud, aya congcorang, aya we loba aya we. Naon oh? Eta akang naon? Hehe, katipu euy. Yah, urang balik kalah ya. Yuk ah. Cek si Toleng. Si Toleng nangtung terus ngahuit korejat-korejat domba na harudang. Ngartieun pisan kana isarat dunungan teh. Nyerom lah oge kaget sabab kakara manggih ayeuna aya domba meuni ngarti. Geus dihuitan teh terus ngaliud deket si Toleng jigan umung tinggalin. Urang absen heula yeuh. Cung sarusan datang. Cek si Toleng bari melong ka domba na. Yeuh. Nya anu teu aya mah moal bisaeun ngacung atuh Kang. Ari nu aya bisaeun kitu. Nya do mama. Aya ge moal ngacung. Dan nu sok ngacung mah. Hop. Nyerom lah ngebelenye seuri. Si Toleng nya kakak seuri tuluy milang dong mana. Bari dihariringkeun kawas anu milang kurupu. Geus kitu gap kana tamang hiji wenu ditungtuna mah. Nu sejena pasti nuturkeun. Bring arinit ngajug-jug ka lembur dungus nyeromlah kalayan sadra nuturkeun ka si Toleng. Dahayang ditulungan.
Butuh ku panang tayungan bisi ayanuk itu kie deui di jalan. Saja jalan tegalecok ngobrol sagala dicaritakeun, nyiromlah beuki wani tambah wanoh ka si toleng atuh si toleng geus sarua. Manehna geus teu asa-asa ocon banyol teh kawas kana geus wawuh lila. Padahal mah karek sababaraha jam. Teka catur di jalana urang kocapkeun bae geus tepi. Biiting kaget nya si toleng anu datang diiringkeun ku mojang geulis. Pakaianana aralus tapi saroe, buukna kusut tapi teu ngurangan kana kagelisanana. Kaget biiting teh ngahuleng we salila-lila bari nempokeun si toleng nuker ngampihkeun doma ka kanangna. Telila jo si toleng katepas dibarengan ku Nyi Romla. Si toleng gogorowokan ka indungna jiga nu geus teu sabar. Iya, mak, mah. Cek biiting bari mukakeun panto puguti tadi oge geus malong. Tapi bari nyumput. Ar, sugan teh jauh. Karareuwas ka uing, ah. Aya naon gagarawan biasana ge tara kitu atuh toleng? Ih, mak, mama. Iya, manggih mojang di sawah, mak. Karunya, mak, ampihan. Tayu ye, Neng Romla jadenganana teh, menang pamangih ya teh. Putran Agan Kodir ti Cirangrang. Manggihna teh di sawah. Bari nunjuk ka Nyi Romla nu ditunjuk ngeluk tungkul era ku inung si toleng. Ari maneh toleng bet ka sakana suung make jeung mangi. Leuh haturan teuing Nyai, mang atuh kalebet. Nuhun Bu. Nyi Romla. Nyi Romla ngajak kasalaman bari Uman Imen da pakeanana soe. Behana ngaleleke. Dada nu limit bersih rada temong. Biiting kerung hatena rada curiga. Tapi da percaya ka anakna najannya ge bangor. Tara cunihin. Sabab rarasaan mah bener ngawarah teh. Mang Rusman ge tara mamatahan teu bener ka anakna teh. Sok atuh bawa ka jero toleng. Yah, atuh mah arek ye ge. Yuk ah Nyai. Kelabat yuk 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 ah. Cek si toleng. Mangga Kang. Kalacat arungah ka tepas, kebat ka tengah imah. Ngahaja henteu ditepas bisi ka nyahuan ku batur. Hera sabab Nyi Romlah papakeanana teu jejeg. Gek Nyi Romlah diuk dina lampit anu herang teu make samak, da bersih. Si toleng nu naheula bedog jeung arit geus kitu datang deui ngariung jeung indungna. Sababi iting heraneun nenyo anakna mamawa mojang. Ieu teh saha? Iting nunjuk ka Nyi Romla tapi panonna malong ka si toleng. Ulah reuwas mah. Uing mah moal ngawiwirang kolot mah, najan uing jelema bodo ari kana bener jeung salah mah bisa ngabedakeun. Upamana ngabedakeun nog anu alus jeung nog anu kacing salang. Tah, ieu teh Nyi Romla. Urang Cirangrang mah ieu teh putrana Gan Kodir pan tadi geus dibejakeun ku uing. Pangna dibawa ka dieu karunya. Anyeuna teh menak kararepet. Sasat meunang musibah. Ku uing ditulungan tapi aya keneh tulunganeun. Anu ku ditulungan ku emak. Heuleuh. Na kumaha atuh toleng? Dadak-dak atuku si toleng teh dibejakeun lalakona ditetek teu aya nu kaliwat dibejakeun sajalan terahna. Nyi Romla mah ukur milu ngabandungan da omongan si toleng bener luyu jeung kanyataan. Sakitu mah matak ge tulungan mah karunya tulungan. Masya Allah karunya teuing atuh Nyai geulis mah nah atuh bet tepi ka kitu Gusti nu Agung. Biiting reuwas panona melong ka Nyi Romla anu tetep tenang. Dayeuna mah kareuwasna geusirna kaupahan ku si toleng. Kumaha mah teh kalah Gusta Gusti? Tulungan ulah ya, nya tulungan ari kitu mah ujang yeuh. Syukur hidep daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah sabab rek jeung saha deui yeuh. Silih belaan teh mun lain jeung patada manusa. Heug heug. Heug kumarek ditulungan. Da aya sakalian disalin mah tapi wayahna kabayana meureun gomrang jeung teu matut.
maklum potongan kolot. Bari melong ka nyirom lah. Sayas bu. Tak gening. Batu turun tak kesik naik. Sok atur kuma. Uing mati ngerti. Jeng hayang kacai hula deh geus berat keharep lah. Leos si toleng teh init. Terus ngajug-jug ka tampian. Biiting tegura giru ka kamar tapi ngaleos heula ka pawon. Tekung silila geus datang deui bari mawa susugu cai teh jeung lalawuhna lumayan tamahanaang. Pek Nyai ngaleut heula ieu da meureun hanaang Nyai teh wayahna bae di bibi mah teu aya nu aneh ukur cai enteh ye. Nuhun Bu. Salias. Teu kedah ngarerepot. Hanteu teu ripuh. Lumayan eh cai mah da seueur. Sok sing jongyon kadinya bibi bade ka kamar heula nya. Urang teraskeun deui Mitra. Era-era ge da butuh blus nyirom lah teh ka kamar Bi Iting. Didinya ngadon disalin ku kabaya jeung samping. Baju jeung kutang anu soeh dilaan dibuntelkeun rek dibawa bali. Tekung silila oge geus rengse. Terus nyampeurkeun deui ka Bi Iting. Memang rada pangling bajuna rada gombrang. Ah, geuning ampir meujeuhna eta. Keun bae gombrang meusan mah. Anggap we mode anyar nya. Deudeuh. Cek Bi Iting bari malong ka nyirom lah. Muhun Bu, salias ah sakieu ge. Bari gek diuk deui. Untung aya keneh milik make kapanggih ku si Toleng. Cacak lamun teu kaburu ka Tohyan mah. Kumaha boa. Mangkaning si Masnan teh geus kakocap baragajul. Sok ngaributkeun wae da eta rerejeunganna teh jeung si Jalil wae eta teh. Ceuk Bi Iting Daria Nakre. Saha saleresna si Jalil teh, Bu? Nyirom lah jiga anu can sugema. Manehna terus neangan katerangan ngeunaan Jalil. Nya can diterangkeun ku si Toleng. Tarantos tadi nya kitu tah si Jalil mah jahat, telenges, goreng rupa jeung goreng lampah. Ayeuna teh kabur duka ka mana? Kari si Masnan sobatna. Huleng atuh nyirom lah teh ngahuleng. Ayeuna beuki yakin yen ngaku-ngaku ngaran Raden Angga teh saenyana mah Jalil nu tetela goreng rupa jeung goreng lampah. Boro-boro kasep ngalempereng koneng geuning di lemur dungus mah loba anu ngewaeun. Keur kitu jebul si Toleng datang geus bersih datas mani ngan candang dan bus ka kamar teu dilageus bijil deui bukna meunang nyisiran alangah elengeh gumasep. Tah kitu atuh. Rapih pan. Jeung asa tamah geulis ngan hanya kajiga si Emok. Sarias atuh Kang, meni sok ngahina ka abdi teh. Nya maneh mah kasaha-saha teh ngan hayang ngoconan we gara putuskeun anggur. Rek kumaha ieu teh? Nya kumaha nyirom lah wewing mah ma. Rek kitu nya kitu. Rek ieu nya kieu. Kitu tah ma. Cek si Toleng. Kulem we atuh di dieu Nyai. Hatur nuhun Ibu. Nanging punten sanes nampi kana pangasih. Abdi teh teu wantun mondok bilipun bapa sareng pun biang dedeupeun. Margi wawartosna oge sakedap. Mangkaning ayeuna tos majeng kasonten. Kumaha upami poekeun datos kieu mah? Bade permios we abdi teh, Bu. Permios geuning mah. Geus disuguhan ieu teh acan. Nyata acan Toleng, mah teh can kaburu nyangu. Tah sanempo heula pelak bako alusna mah keh heula atuh nya. Bi Iting nyirom lah kacida bunga heunana asa betah di imah si Toleng teh keur mah eukeur si Toleng teh someah hade ka semah najan anyar pinangih ge babari congah ditambah ku indungna anu akuan bageur jeung nyahan hormat ka semah tapi lain teu hayang lila da inget ka indung bapana bisi arep-arepeun nya terus amitan harita keneh arek mulang. Jajapkeun ku maneh Toleng melang mama yeuh bisi di jalan dipegat deui ku si Masnan. Maneh kudu tanggung jawab ulah kapalangnya bela jig jajapkeun ka itu. Tapi kumaha nyirom lah yeuh na kersa dijajapkeun ku Aa. Hehehe.
Si Toleng melongkan Nyi Romlah nu biar marah mai. Hatur nuhun Kang. Abdi teh berat nyun berat nanggung. Berat deui Kang narimakeunana. Nyari moal meuting mah. Hayu atuh. Yu ah. Ceuk Si Toleng geus yu ah deui wae. Sanggeus amitan ka Bi Iting. Bra Nyi Romlah mulang dijajabkeun ku Si Toleng. Duaan ngagandeang mapai jalan gede bangun anu salsenaker. Bi Iting jajab ku paneuteup bari nitenan Si Toleng anu ngarendeng jeung Nyi Romlah. Aya ku kayung yun keur bageur teh geulis bagja temen mun Si Toleng diparengkeun laki Rabi jeung Nyi Mojang. Cek Bi Iting ujug-ujug cop hate na. Doa pisan mun Si Toleng ngarangkep ka Nyi Romlah teh, padahal mah jinisna can mikir-mikir. Kebat lambahna Si Toleng jeung Nyi Romlah duanana leumpang kalayan tenang. Bari teu elat ngobrol gogonyakan. Si Toleng teu leuh banyol ngahibur Nyi Romlah. Di pengkolan tepung jeung Juhri ti kajauhan geus nitenan bae jiga anu sirik. Da eta kabita ku Nyi Romlah anu sakitu herangna meninyeng celak jigana teh. Hei Toleng, mana euy? Pira mane resep kituan? Yeay, mani somse. Cek Juhri bari nulak cangkeng di sisi jalan. Alah, tong loba omong euy, cicing we lah kumawing. Kabitanya, kabita. Hayu tuturkeun dewek, wani mah euy. Cek Si Toleng kalah ngahajakeun bangun agul. Rek teureus kumaha atuh leumpangna bari nyandingkeun Mojang geulis. Mani somse si ajig we lah jig. Juhri manehna teu daekeun nuturkeun, teu wani ngaganggu kana kasenangan Si Toleng. Saha Kang? Ah, nu gelo eta mah tong diwaro. Hayu we. Di dieu mah seur anu gelo nya. Mitra, Si Toleng terus ngareneng jeung Nyi Romlah leumpangna dangah masang aksi. Bekinilah beki jauh ti lemur, Juhri ukur nempokin ti kajauhan. Akhirna Si Toleng jeung Nyi Romlah ti leumpang mapai jalan desa bari sempal guyon gogonyakan. Angin leutik ngahiliwir manu krecet di sarada daun awi ting arulang kawas nu silih gupayan. Hawa seger panun poe geus ngulon sakeudeung deui ge burit. Hei, akang mah moal dugi ka lemur Cirangrang jajap teh ah. Isin ah. Dugi kasih si lemur nya. Is ulah kitu atuh Kang nya kedah dugi ka rorompok. Teu kaci aringan dugi ka sisi lemur mah. Apan kedah tepang sareng pun bapa sareng pun biang. Ngarah kenal. Aduh rada era nya era. Na make isin. Na teu kagungan pangamung kitu. Naon hubunganna era jeung pangamung? Sumuhun upami akang teu kagungan pangamung. Pantes isin. Pan akang mah jejeg lengkep. Teu aya anu kirang nah make isin. Teu ah teu kaci. Oh nya nu teu aya pangamungan masih Jalil. Ya geuning kitu. Isin sote ku era akang malah. Rumaos jalmi alit akang mah sapatu ge nomor 5. Ah teu kaci. Geus atuh, geus ah. Moal nyarioskeun nganyang, aye nyai. Kumaha teh nu sanyana? Tadi geuning make nyebatkeun aya urang Cibulan sagala. Kumaha eta teh? Cek Si Toleng jadi panasaran ku omongan Nyi Romlah. Dumeh tadi basa ngobrol nyaritakeun urang Cibulan. Kang Toleng, abi moal rek sumput salindung ka akang. Bade terus terang, saleresna abi teh nuju ka turug katutuh ka titik ku kari-kari. Saliwat mah abi teh untung margi nu ngalamar teh dugi kaduaan. Sarta dua nana ngaku-ngaku jalma jegud, kasep, gandang. Hade budi, hade basa tapi buktosna. Urang lemur dungus gening kitu, urang Cibulan ge duka kumaha. Da gening kalah ngajak riributan. Saha urang Cibulan nyai? Saurna mah putrana Pak Kuwu. Moanya. Hebat moanya atuh. Mohon kitu nyaurkeunana ge. Mari makagungan badega meni seueur. Nu sumping karorompok ge aya 10 urangna. Garalak dikasieuneun. Kawas barisan jawara. Jika nama Pareman Jager. Cek Nyi Romlah ayeuna nama temong tepati sukaeun ka urang Cibulan teh. Kajalil komo sebel we nu aya. Duh karunya nya. Saha anakunya? Lain yang nana kitu anu diasuh ku Mang Wadria. Tah, leres Wadria kokojona teh. Oh, si eta kaharti atuh. Paingan dakung si Perang jeung si Jalil.
Eta mah musuh kabuyutan, bisi cai teh terang mah. Si Jalil teh kungsi parebut ka Bogoh jeung Jang Nana, nyatana putra bah janta teh. Tapi kaburu maut, jadi dua nana ngasin, ngabulasin. Ngegel bitis aye ngegel curuk. Cek si Toleng bari nyerenge. Ah, kitu. Atuh mah taksieun nya. Nya mah taksieun geus ah, tong hayang ka sasaha. Ka Jang Nana ulah ka si Jalil mah komo, mending ge ka AA. Si Toleng ngabanyolan. Yey, meunyi. Cek Nyirom lah, padahal hatena mah atoh. Ngancan wani mere jawaban, hayang neuleuman heula eus si hatena. Lah, make meunyi. Untung daek ka Akang mah Nyai, sabab Akang mah pangnyaahna sadunya. Nyaah kumaha? Sumuhun. Ka indung nyaah, ka bapa nyaah, ka dulur nyaah, ka aki nyaah, ka pamajikan ge nyaah. Pasti. Sip ah. Cek si Toleng bari papeta. Kumaha nyaahna? Nya boga duit ge moal dibikeun da nyaah. Yey, medit anu kitu mah nyaahan, nyaah mere. Cap jahe koret alias buntut kasiran mere ge hese. Nya meureun nu kitu. Mitra, teu karasa leumpang teh ari bari ngobrol mah kacape teu karasa jauhna jalan teu kanyahoan. Resep we nu aya tapi barang tepi ka hiji lengkop gebeg si Toleng ngarenyag. Sabab di tengah jalan aya anu ngabedega saurang baju hideung make bengker sirah nyoren bedogam mani nyolegreng. Reg si Toleng jeung Nyi Romlah teh eureun duanana kaget nenyo. Nu megatan deh. Saha eta Kang? Kekekekeke asa hafal tungsian tungsian. Si Masnan leurek naon nya? Nabat geus aya di dieu wawalak teh. Bet nyahoan. Cek si Toleng manehna rada heran lantaran si Masnan geus aya di dinya. Dua nana ngahunted teu daek maju tapi si Toleng mah teu sieun teu keueung. Tenang we, biasana oge. Komo ku si Masnan mah teu sieun, da geus nyaho sapopoena. Nganu dipikasieun teh bisi mawa balad. Cakakak si Masnan seuri. Kawan tu aya di tempat anu legok atuh meni ulak balik soraana teh. Kahalangan gawir anu hieum. Haha, macam mana sia teh Toleng? Los-los kadeh ha? Sarajeng nyetorkeun nyawa deuleus ya. Modar sia ku aing ayeuna mah. Gega-gega gleumpang bari masang aksi. Panona mureleng ka si Toleng nu nangtung deukeut Nyi Romlah. Atuh mani muringis Nyi Romlah teh reuwas jeung sieun. Kang kumaha? Ah, nah susah-susah teuing jalma nu. Harus omonganana mah biasana getara aya eusian. Keun-keun, tenang-tenang. Tenang saja sama Akang malah. Bagian Akang gelut mah. Kasih si Nyai. Tapi kadé bisi aya nu ngabunguhan nya. Cek si Toleng bari singkir. Bagus euy, bagus. Mun nya sia lalaki sok urang ijen ngadu jajatan jeung aing sia goblok. Sia nu unggul, sia nu asor. Sasa nu bisa ngelehkeun eta nu boga Nyi Romlah. Cek si Masnan bari padangkrang pedenggreng. Si Toleng teu ngomong tapi waspada jeung ati-ati. Panona mureleng nitenan sikep si Masnan ngijir tangtungan ngukur kakuatan nu nyumput dina dedegan. Hei Toleng, ulah ngejago sia mun nya hayang ka Nyi Romlah bejat geun heula dada dewek. Nasa seuri hayang. Kutan hayang dibejadkeun ada sia. Nya sok atuh. Kagoler tah dina jukuta. Kuing rek di belah dadana. Balagug sialeun kitu sia goblok. Elehkeun heula aing. Tadi ge geus eleh sia teh. Nah, mani keukeuh. Tadi aing eleh, ayeuna mah acan sia. Hayo maju kuyuk. Wanya uing disebut kunyuk. No baner dasar lutung sia. Cek si Toleng. Heap hate si Masnan panas ari kabatur sangeunahna nyebut monyet. Tapi manehna disebut lutung mung. Beungeutna geuneuh klir beusi atah beuleum. Amek geus ngagedur tita tadi keneh. Ayeuna geus teu katahan serepet ngalugas bedoga. Madar si Toleng. Sebrut. Si Masnan muruk ka si Toleng. War-war bedogna dipuihkeun luhureun sirah. Nurutan para jago ti dituna mah. Seuseukeut bedog tepi ka gugurilapan. Gebeg.
si Toleng rewas manehna rada keung nenyo bedog mah. Mangkaning manehna lemor teu mawa pakarang, kapaksa unur-unuran. Nyi Romlah ngajerit sieuneun nenyo kitu mah. Seak-seak wut wut wut. Bedog dibubat babit matak paur jeleng-jeleng si Toleng luluncatan. Teu wanieun gagabah. Kapaksa we balucat balicet dasieun. Hahaha, kawas manget mabok ukur bisa luluncatan, sok maju sia setan. Mana kagagahan sia teh? Ieu rasakeun bedog aing sia. Nah, dawing mah teu rumasa gagah. Teu bisa gelut, teu bisa boxen. Tapi ari salamet mah hayang, sok sialah. Naha? Ting. Cek si Toleng bari masang kuda-kuda. Sebrut, wut. Bedog nyabet beuheung nalep, soloyong si Toleng lumpat bari dongko. Reg eureun deket gawir, malah tonggongna adek kana gawir. Gajreng si Masna nuturkeun. Suk, bedogna ditojoskeun lempengan dada si Toleng. Hei, sieun deui. Gilek, bres. Bedog kana gawir nyecep saparapatna. Sabot kitu si Toleng mulung batu segede peureup. Hiuk peluar di baledogen ka si Masnan. Peletuk kena kana walikatna. Licik si gelo. Cek si Masnan. Nah, make licik. Gelo tengku mawe carana. Sok lah, sok. Gak jeleng si Toleng lumpat kanu lega. Areng kenek masang kuda-kuda jiga kingkong. Leungeun katuhu dikaharepkeun niron-niron hulu orai. Nu kenca diganong biwir dimonyongkeun. Nanaonan sia setan? Hayang dicacak sia ku aing. Seret. Si Masnan nyabut bedog tina gawir. Congokna pinuh ku taneuh. Seak-seak dibubat babit ka si Toleng. Grepek si Toleng ngagrepek. Iga nu kaduruk bujur. Terus mundur bari muringis. Moanya. Uy grek dikadek uy. Yey. Menisok harianeun. Embung ting. Hayang keneh hirup ting. Hayo. Si Masnan beuki panas ngadenge omongan si Toleng kitu teh. Lantaran gagal wae paniatanana. Untu meni kekerot. Anona molotot teu loba carita sebrut. Lubruk deui bari ngaheumbatkeun bedog. Seak bedog ngalayang kana beungeut si Toleng. Tapi lep si Toleng ngelok plos hius bedog teh milepas ka gigir. Sabot kitu angen si Masnan dirojok ku peureup. Hiuk keruk. Masnan da jari jeugan bari muringis nangtungna rada dongko. Si Toleng asa meunang kasempetan hade. Hiuk, cekuk, monyok deui kana dada si Masnan. Jeblak, bru. Si Masnan namru bedogna lesot. Beunang euy, beunang sia. Hayo. Si Toleng mulung bedog si Masnan. Terus diamang-amang rek dipakeng hadek si Masnan. Korejat si Masnan hudang panona molotot napasna ngahegak. Rada sieun nenyo kitu mah. Hayo, maju sia wani keneh atawa teu? Pek sia. Lamun ku bawa wani maju ditarok tarak teh sia. Dikeleketek ku bedog sia. Ya, sena bedog senjata makan sia. Sok lah. Hayo, bedog aya di uing. Pek sia rek kumaha? Si Masnan unur-unuran beungeutna katara geuneuk kesangna meni ngucur. Tapi wawanen mah geus ngurangan. Kari amarah we meni ngagedur. Amek nyedek tanaga midek. Tungtungna. Yah, kurang ajar sia. Hiat. Balicet gajleng. Sugan rek neungeul, lompat ngaheat teh. Biur. Lompat meni tiba baranting. Eleh deui bae ku si Toleng. Atuh cikikik si Toleng teh seuri.
Ayak itu lah si kejol, wayo. Ayo sugan teh menghiat teh. Rek langsung nengel si kurang ajar. Ayo hiat ditarikan siah. Ayo pe kalah ngabecir. Oh, jangkung-jangkung miuni hayam kabiri. Canaon-naon geus ngacir, yey. Tepantes teuing lalaki teh, oi. Si Toleng bunga hatena ngemplong. Sabab salamet sarta musuhna kabur. Nyiromlah ge. Nyiromlah oge bungaheun ayeuna mah. Paromana marah mae deui tuli neuteup ka si Masnan. Beuki lila beuki jauh les ngiles dina pengkolan. Tenang nyai. Kabur begalna ge lah. Teu antep aya kumaha cenah. Iya bedogna tinggaleun yeuh. Kumaha mulangkeunana nya? Ah Kang mah. Nah make kada dipulangkeun. Piceun we atuh Kang. Ish, nobatur ieu mah. Kumaha atuh? Ah urang terus we ulah lila-lila di dieu. Geus murid ieu teh. Bisi aya sanekala. Yuah. Cik si Toleng geus yuah deui wae. Bral duanana laleumpang deui. Bari galecok ngobrol nyaritakeun kalakuan si Masnan. Nyiromlah beki masket muji kana wawanen jeung katenangan si Toleng. Manehna asa tenang asa aman mun aya gigireun si Toleng teh. Tekung silila bus kalemur memeh ka imahna ngaliwat ka hareupeun warung tea. Si Bibi keur sasapu ka sampak teh meni curing hakna Nyonya Romlah ngaliwat. Ele-ele haturan teuing nguliti mana nyai teh? Meni kakara temong yeuh. Ari eta saha? Si Bibi nunjuk ka si Toleng anu ngajingjing bedog. Maksud ti lemur dungus Bi. Nuju naon Bi? Apa nuju sasapu nyai? Ngewah lah. Parala yeuh. Dagangan tos seep tu meni runtang ranting kari kembang tangkil geus garing oncom geus bulukan. Aeh saha ari eta? Si Bibi meni keukeuh nanya ka si Toleng. Wing Bi, padegan nyiromlah Bi. Si Toleng miheulaan ngomong. Juragan Raden Angga nya tah bener. Wing teh anak buah Raden Angga ti nagara Astina. Nya Wing panakawana teh. Si Bibi ngahuleng. Tadi nama mani geus atoh ngadenge kitu teh, tapi omongan si Toleng jadi mengkol kana heureuy. Betlos-los ka Astina. Atuh si Bibi teu ngartieun, rehet ka Nyirom lah. Bi, disemat ayeuna mah ulah nyebut-nyebut deui ngaran Angga. Komo make Raden mah getek kadengena teh. Teungeunah kana ceuli matak nyuat-nyuat kana hate. Kabita ku ngaran Raden akhirna matak nalangsa. Mending ka tukang ngangon kana sok ngarit. Hae, aya naon atuh ieu teh Bibi mah teu ngarti. Ngacung teu ngarti mah Bi. Ngacung, nah make kudu ngacung nanu Bibi mah tara ngacung. Yeah. Geus ngacung tanyakeun ka Wing. Sok atuh Bibi rek ngacung nya. Si Bibi terus ngacungkeun leungeuna. Panon melong ka si Toleng. Waktu sena seep. Yuah. Si Toleng nuyun Nyiromlah ngajak ini. Nyiromlah nurut ngaleos teu amitan-amitan acan ka si Bibi ieu teh. Nu ngacung mah diantep we sina colohok. Har, kumaha ieu teh nyiksa ka kami? Teu pupuguh ngadon sina ngacung. Si gejeul sia. Masaha eta babeji teh nyaluntang ka kami? Awas sia. Si Bibi tukang warung kekerot. Panona molotot ka si Toleng nu geus rada anggang. Kacirina bangun layeut jeung Nyiromlah teh atuh beuki heraneun we si Bibi ieu teh. Les nu duaan teh ngiles da asup kana gang leutik.
kocapkeun deui Nyi Romlah jeung si Toleng. Geus tepi ka imahna, kasampak tegan Kodir jeung bojona keur ngadarawung di tepas. Katara bangun alum loba kamelang. Dajeng nyana barang jol Nyi Romlah datang duanana teu sirik nangorejat bekat ku Ato. Geuni si Nyai datang, tapi nah eta kunaon gigituan? Kunaon eta teh Nyai? Gan Kodir colohok kaget nenyo anakna nu datang make kabaya gomrang. Di samping jangkung dibarengan ku si Toleng bari jeung ngajingjing bedog. Assalamualaikum. Si Toleng bari danga. Waalaikumsalam, Yang. Ke heula. Yeuh, Nyai kunaon? Nahnaonan eta teh? Gan Kodir tetep perhatianana teh ka anakna anu pikaheraneun. Cana kalabet heula atuh pakeun sinareureuh heula atuh. Hayu, hayu ka jero. Nyi Romlah nurut. Manehna teu loba omongan hatena katara tenang teu aya kareuwas teu aya karempan. Hatena ngarasa tenang lantaran dibarengan ku si Toleng. Uing ka jero deh. Nya atuh Jang, sok kalebet. Nya nuhun Gan. Kalacat si Toleng unggah. Gek diuk dina palupuh aya korsi ge manehna mah teu wanieun diuk di dinya. Ngarumasakeun jelema leutik. Tapi Nyi Romlah teu panujuweun. Eta nah calikna dihandap di dia di luhur. Alah, sieun luhur teuing mah bisi rag-rag, Neng. Ah, Akang mah moanya calik dina korsi mata krag-rag. Nyameureun we ari calikna bari gugulingan mah. Yee, sanes ke calik ari gugulingan mah tapi sakalor. Gan Kodir jeung bojona carolohok kakaramangih semah jiga si Toleng. Tapi teu laloba catur ukur ting polohok we. Sokah ngalih calikna kirang sae dihandap mah. Kalotor di dia dina korsi teu kedah di luhur ari sieun rag-rag mah. Juragan. Nah kawidian upami abdi diuk dina ieu korsi. Sok Jang, dina korsi. Da nya. Teu merenah ari calik dina palupuh mah. Sok satata jeung kula sok ka dieu. Sok. Sauregan Kodir. Atuh geus meunang idin ti pribumi masih Toleng teh cengkat. Tuluy diuk dina korsi bari tetap nyekel bedog. Inungna Nyi Romlah heraneun ngan can waninanya. Kumaha ieu teh Nyai? Nah kebel-kebel teuing ulin teh jeung deui. Nah eta papakean bet jadi kitu. Ieu saha deui? Menyuka si Toleng ditunjuk tungkul. Teu tatapa sini deui da geus hayang nerangkeun ti tadi keneh. Darek-dek Nyi Romlah nyaritakeun pangalamanana diterangkeun sajalan terahna. Teu aya anu disumput salindungkeun. Nyepuguh be Gan Kodir jeung bojona colohok ngadenge kitu teh kaget anu taya papadana. Astagfirullahalazim, ya Allah Nyai, kutan teh kungsi kajadian kitu be. Tah kitu Pak, Mak. Jadi ieu teh Kang Toleng anu nulungan ka abdi. Tah bedog eta teh kenging ngarebut ti si Gejul. Masya Allah, kutan teh. Ah, tenang we Gan. Sawios sedayana parantos salamat. Atuh salajengna abdi hapunten ye. Da rumaos. Teterang tata krama margi tukang ngarit abdi mah. Sakapeung sok poho nyebut teh uing we dages kuman kitu. Hampura, hapunten. Jalaran kamu jeung Neng Nong ieu teh janten. Hanya kau pisan mitra kamu jeung Neng Nong. Cekap dugi ka diheula dinten ayeuna, hapunten samudaya kalepatan. Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa, insyaallah kumangbarna enjing urang teraskeun. Hatur nuhun, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.